Hadirin sadayana, sateuacana dina ieu pangaosan sim kuring ngaguar tentang masalah maulid. Yuk urang kanyahokeun heula, da urang tiba baheula geus ngayakeun mauludan teh geus sabar puluh kali. Usia geus 50 tahun berarti mauludan teh urang geus 50 kali mauludan. Tapi rata-rata teu jelema sakanyahoan ari ngaran mauludan biasana hiji sok ngondang ajengan anu tebih. Malah-malah nu deukeut mah keun bae. Malah disebutna ge atuh ari kusikukut, sikukut keneh mah cenah keurna nahaon mending nu jauh. Pan kitu dina bulun sakanyaho jelema mah. Ngan kade titip sim kuring ka urang dieu bisi téa mah lisan urang nyebutkeun saajengana ajengan sikukut kade kawalat kitu ka kiai. Geus satempat urang cing boga rumasa ngukut hayam oge sok di kandangan sok di paraban kari-kari ka ajengan setempat nyebutkeun ajengan siku kukut di lemah radanga gejelik gitu teh Bu. Hayam di paraban ari urang pernah maraban ka ajengan di dieu teh. Ngimahan pernah geus panen sugan ngirim segon ka ajengan. Alus bener tah jujur kudu kitu. Henteu-henteu we. Ulah ayeuna henteu. Osok daerah teh tong ngarasakeun gengsi. Nu penting kejujuran nu utama. Sebab kebahagiaan kasalamatan manusia mah iwati ku jujur moal ngariweuhkeun ibu lamun jalal lujur mah kabeh da moal aya hansip moal aya rona atuh jelema lamun garongna jalal lujur mah babengok garongna we teh jalal lujur teh tukang bangsrat teh bangsrat cabe bangsa tomat bangsa naon-naon teh lamun jujur mah bangsat da moal dikul ditengguan teh sebenarnya mah na matak naon cek urang bangsat be beja kanu gableg tomat atau cabe punten bilih cabe enjing ti aya ku abdi bade di paling da moal neneangan meureun garongna geus geus puguh ah rek naon nanguan cabe da geus puguh nu garongna ge bebeja ka kuring diantep we meureunan da geus puguh nu malingna oge eta sifat kejujuran nu matak bakal repeh rapi hirup dalam dunia teh di lingkungan bakal repeh rapi lamun urang ngabogaan sifat kejujuran nu matak Rasul ngagaduhan sifat naon asidik jujur bener Rasul mah dina sanes kanten urang sing rares sing bener sing jujur dina sanes kantenna ku eta pisan rumah tangga teh saeutik ku teu jujur jadi paburantak dina rumah tangga. Komo dina wanggit kiwari pan musim naon teh musim halo halo do tukang gawe diperaikeun ku dunungan rek pepelakan da eueuh cai reres di dieu mah seueur keneh ditongoh mah da ngalalangur jelema tanggungeun teu aya tukang macul pere da ku dunungan diperaikeun nu mata loba nu karareuneuh ayeuna teh sabab naon tukang kuli rek naon gawe rek mohian tanggungan ngagantung dawuh nu nita hati-hati diperaikeun asa gawe-gawe we jeung pamajikan nu matak seueur nu syukuran opat sasing teu sempuring muruh dua gitu matak rantang teu loba we ka imah teh naon ieu syukuran opat sasih ieu naon di syukuran opat sasih alhamdulillah jelema karareuneuh keneh geuning lin sadayana sok sanajan halodo ngan mudah-mudahan we dina wangkit halodo ieu keimanan urang mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sing dikiatkeun keimanan urang sadayana amin teu saeutik pan ayeuna teh loba nu pabentrokan dina rumah tangga teu bikin ka awut-awutan gara-gara naon heu faktorna mah tah gara-gara duit we tah gambar nu hejo teh teu babengok teh moal asim kuring ngobrol teh jeung duit ibu sadayana nu teu pira duit nu gede na 20.000 perak tapi eta teh bisa matak nyilakakeun sok ku duit teu saeutik meureun apa duit nu rupana sim kuring da nyakuan biasa sa pamulangan ibu bisi majaran mah teh da jelema teh loba cilaka teh teh kana ku babangok nu kieu teh ibu ku duit sabenerna mah pada uninga sadayana malah ieu duit teh lamun nyarita ka sim kuring ngomong tad sabenerna mah jelema teh pada naon mudag-mudag ka kuring da kuring teh lain lalaki da teu kasep ceuk babengok duit ceuk lalaki ngudag-ngudag lalaki ka kuring da kuring teh teu geulis da kuring mah lain awewe ceuk eta duit ngan jelema loba nu kagigelawan kunaon ku babengok eta duit teu saeutik dina rumah tangga anu gara-gara naon hancurna karena gara-gara duit saha nu teu butuh kana duit di dieu butuh kana duit sadayana butuh
butuh duit, butuh doa. Butuh dua nana bingung saing mah ngejawab nau ge. Gitu. Bisa dayana. Kira-kira ya mereka nanya secara jujur. Nu diparabutkeun ku urang pan urang mah asa sok. Lamun boga teh asa nu urang padahal ieu teh duit teh lain urang kagungan saha hakikatna Gusti. Ari saroge urang, nu ibu atawa nu Allah. Jawab kucing kompak sadayana, saroge urang anu ibu atawa anu Allah. Anan aya nu abdi cenah Allah. Naha geuningan eueuh sapeuting teh ditateangan atuh ku sia teh ari bobogaan. Teu balik ka imah ah paduli teuing sa teu mantau oge mah nya ari hayam ditateangan ari salaki teh ditatanyakeun acan awewe rada ngagejlig meusana eta meres. Gitu. Kuduna mah rada ditateangan laki ka mana ieu salaki aing ieu. Jam 12 can mantau gitu ka mana ieu tata tanyakeun tah kuduna mah kitu teh hadirin sadayana lamun ngakukeun urang sabenerna sakali deui caroge urang teh kagungan Allah atawa nu urang anu Allah anu sasana anu abdi cing balik eceh nyarita ieu cing kompak nu abdi kitu kitu itu mah dibikin sana kira-kira mah gitu nusi eceh gitu kira-kira eceh lamun kira-kira lamun anu eceh lamun teu balik kira bakal diteangan mah itu aya nu mah atuhnya aya nu kira anu bade sana kira-kira kira-kira lamun balik ti panyabaan teu mah duit bakal ditambah mah aduh kusi rek ditajong astagfirullahaladzim Gusti nu agung urang dieu ulara sagaya urang teh salaki urang lalaki urang ngasakeun mulak cangkeng aing lamun eueuh jasa naon teu gaduh naon istri sabab istri teh jadi naon papaes nu janten pamagat mulak cangkeng pan jadi bebengok salaki teh teh da lamun eueuh istri mah moal naon moal gaya moal bisa gining upami teu aya naon istri nisaukum harsulakum patu harsakum istri teh suatu tanaman istri teh digambarkeun papakean nu janten naon caroge nu matak lamun salaki tegableg pamajikan saolah-olah salaki ditatara nyang tak kitu eta ibu pan urang ngakukeun kagungan Allah kira-kira urang yakin sadayana ge tong bujong-bujong salaki urang oge teu ngagaduhan kagungan saha Gusti Allah. Kira-kira lamun ayeuna urang dicana kagungan urang salaki urang yen bawa kagungan Allah lamun dicana ku Allah ridho atawa moal ridho tarik rada amek beda ka salaki tarme duit ridho na oge jadi ridho keneh paeh ciga tibatan naon hirup cigana eta teh rada tarik beda nyebutkeun ridho na eta mah jelema gitu ridho yakin eta da sabab kagungan Allah ngan kira-kira ridho keneh di pakuburan dikubur salaki urang ridho kene dipuapekeun ka tatangga ridho kene astagfirullahaladzim cacak-cacak hirup kene akang ieu salaki pamajikan geus kieu Allahu akbar komoh lamun geus eueuh ieu salakina bari jeung aya ieu Kang Adang pek ka dinyata si eta kitu kitu teh kacida pisan eta mah Gusti nu agung ridho kene modar salaki senang Gusti tibatan dipuapekeun ka tatangga ya Allah ya Rabbana tayu ai bisa dayana tah dina ieu kesempatan urang memperingati maulid ya Allah nu yakin mudah-mudahan urang sadayana rela ngorbankeun ayeuna katunuhna kacapena katiris demi naon tawis urang cinta ka junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cing yakin urang lain ceuk simkuring lain ukur beja sim kuring ninggal dina sapalih katerangan aya seorang ya badawi nu kacida pisan lasereng hideungna kaja ka sohor di Mekah mah nya hideungnya ceketul bahasana wah garihal kacida leuwih-leuwih ti sim kuring bahasana ge asa sim kuring garahal bahasana kasar leuwih-leuwih ku urang badawi sim kuring kamari dipoto ku rerencangan ka di Mekah majar teh sim kuring teh hideung goblok jeung sengeunah we dipoto jeung nu hideung atuh melestang aya sim kuring direneng guna bari jeung jagung badag sok ilikan kasep aing jeung kasep aya bener sana kasep eta mah atuh ceuk saha aing hideung atuh da geus puguh ti baheula ge kieu bentukna hideung teu bodas
gitu. Salah baju na ya bodas teh. Gitu adik. Geus ngahaja sim kuring asli Dodol Garut dawuh bejana. Gitu bungkus Dodol Garut make jeung kunu hideung kunu bodas pan mentak ieu ge. Jarona hideung bungkusna bodas. Asli itu urang Garut sim kuring teh. Adeun sadayana. Gitu. Eta orang Bedawi bahasana dina hiji waktu sadirin sadayana sumping ku para sahabat. Ieu kisah secara ringkas bae. Torojo teh ka jama. Jama nu pangsongong-songongna bahasana. Teu ngagaduan akhlakul karimah. Nu terang teterang nami teterang dirupi teh bahasana ceuk manehna. Hei Muhammad mana Muhammad mana Muhammad bahasana. Saha jami di jaman baheula ge jaman Rasul teu aya nu wantunun nyebat ka junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyebat jenengan bahasana ge ya Rasulullah. Sadayana tong bujeng-bujeng naon anu sanes para sahabat mertua Abu Bakar kan jantan minantu bahasana ge ya Rasulullah ari kari-kari ieu orang Badawi bahasana Muhammad mana Muhammad mana Muhammad. Para sahabat bengong pada harita. Ya jelema kacida pisan songong narek naon ieu bahasana culangung kajungjunan alam nyebatkeun jenengan langsung. Gitu. Kumaha teh cek sahabat itu gambaran Rasul mah di payun. Gubrag atuh dogi. Oh Muhammad anjeun Muhammad teh. Kumaha ya Muhammad mata sah. Hei Muhammad kapan terjadinya kiamah? Eta cek orang Badawi. Muhammad iraha kiamah teh cek anjeun bakal aya kiamah. Iraha eta kiamah terjadi ne. Walaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'adadda laha. Hidupi sarira naroskeun kiamah geus gaduh naon. Tameng naon keur nandangan kiamah anu sakitu hongkarana. Lamun bakal kaalaman mah ku urang ayeuna teh karek tanda-tandana kiamah geus bara dijil ayeuna teh tanda-tandana ya Allah ya Rabbana nu sakitu pakewuhna kiamah 100 tahun pertama 100 tahun ditiup songsong nu pertama dalam jangka 100 tahun jelma lalieur paeh henteu kumaha kas nu mabok kale ka kaler ka kidul geus teu puguh arah 100 tahun lamina eta tiupan kadua kakara jelema dirinya ku Allah di mautan sadayana. Mata sama ada tak parantos gaduh naon andeun keur nandangan ieu kiamah nu angkawana. Bahasana cek orang Badawi ma adadalah Muhammad kami teu boga cecawisan teu boga naon kekuatan keur nandangan kiamah teu boga bekal keur nandangan kiamah walakinni ahbabta tapi kami lamin kasoy lain ku pedah kami tukang salat lain Muhammad keur nandangan kiamah lain pedah kami boga ladang puasa lain Muhammad keur nandangan kiamah lain pedah kami sok getol sedekah lain Muhammad keur nandangan kiamah walakinni ahbabta ilaka tetapi kami naon cinta ka anjeun ieu kumaha cek Rasul al mar'u ma'amman ahabba ilai eta tameng anjeunna jalma nu mika cinta bakal babarengan jeung kami di surga cek Rasul urang tawis kieu teh cinta ka saha ka jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan urang sayana kana janji Rasul nu name didaukeun kumantana urang sing sasarengan sareng anjeunna ayana dina surga na Allah subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin ngarah rada semarak sadayana ngarah rada calalageur hatena urang ngadunga ka Allah subhanahu wa taala takdim ku jalan maos salawat salawat sipa sadayana pada apal meureun ieu mah sadayana sok kapake ku urang keur mah rada gareringkeun we gering pesak ge penting mah urang teu kenging geti naon ku Allah mudah-mudahan sing ditebihkeun tina panyawat naon hate urang da teu saeutik panjelema teh ari jasadna mah jararagjag ngan hatena gering ngong waktu salat panjelema teh geuning kana ritu ayeuna mah gitu adan-adan waktu sholat teh tandana di macul kuat nah di sholat teh kuat tandana eta jelema teh tanda jelema gering naon hate hate na nematak nanti sim kuring baheula mah adan teh debu mun adan jam 12 hese hayang aya jelema teh ora ribu bakating ku pusing eta mah jelema adana biasana sok jam 12 lamun lohor hati aman dipecahkan jam 10 da jelema ngabro jam 10 da ratang ka masigit
Ngong tepan disebutna ke jelema naon, lamun aya adan lohor jam 10 disebutna jelema naon rada ge gelo. Kabeh nu ti kebon ngabru ka mana muruk ka masigit. Ceuk nu adan ari siare ka marana. Rek ka masigit, rek naon ka masigit ari bieu nu adan saha aing nu adan. Naha make jeung ka mana sigit ngadengi adan teu gelo mah sia. Sia nu gelo mah geus pugul lain waktu salat make jeung ka masigit. Na kamari ja aing adan lohor bet eueuh nu datang ayeuna jam 10 datang. Sia nu gelo mah sana goblok ceuk nu adan da nya teu salah adin sana. Kitu. Majarot da. Bahasa nanti karena waktuna adan. Ai dia adan sok aya waktuna teh aya. Aya teh sim kuring teh aya waktuna ibu. Kamari anu ngalahirkeun jam 12 peuting agora wok we adan. Deh, berarti adan mah teh aya waktu, waktuna. Kubrag we anu maot. Jam 5. Sok jam 5 rek adanna naon? Panawa waktuna. Adan we da aya mahit nu matak adan mah teh aya waktu. Waktu na eta madan mengawejaan dina waktu naon ngalaksanakeun salat eta ngajak para ibu sadayana. Sok urang shalawat sadayana, tawis urang mahabbah ka Rasul. Mudah-mudahan urang sadayana disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibil kulubi wa dawaiha wa afiyatin abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitu wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Nya abdi teh keur muludan tiba baheula oge sok memperingati mauludan nu kumaha ari muludan teh kawas kieu kira-kirana memang ti antawisna kagaliban umat Islam ngayakeun muludan saperti geun kieu nganu sabenerna da dina agama mah kacida pisan gampangna kinten-kinten ibu parantos ngalaksanakeun muludan di bumi teu acan tah ieu tawisna urang sabab muludan teh sakanya hiji memperlukeun naon dana anu kacida pisan ageungna hiji kudu ngayakeun panggung sapertikeun kieu tatangga diondang ajengan nu tebih disumpingkeun bararudak dibere snack pan kitu lain sakaterang urang tak kusim guring dina ieu kesempatan urang uningakeun ngarah muludan keun meh lain dina bulan mulud oge da teu kudu bulan mulud ngayakeun muludan. Masih rek raja rek muludan da mali sebut jelema nu gejlig moal muludan da teh aya waktu na ari muludan. Lamun urang geus uninga na naon teh ari muludan mah ngarah aya canakeun uke ka bumi urang rek muludan ke di bumi bakal ka sorang sadayana naon teh Imam Hafid Asyuti ngajelaskeun nu disebat muludan teh awas dicepeng urang sadayana gitu. Istima'un nas yaqra'u ma tayassaru minal Qur'an wa qisat wa qira'atu qisatin nabi sallallahu alaihi wasallam eta nu dingaranan muludan apa acan nu name apa acan Allahu akbar urang kusuna we lempeng lah ngarah tereh tongku bahasa Arab nu dingaranan muludan teh istima'un nas kumpulna jalmi naon seneh kumpulna ja ieu kumpul sadayana jalmi ieu kumpul lamun 10 jalmi kumpul 5-an 3-an 2-an 2-an kumpul sih sarua 2-an oge matak aya paribasa kumpul ka kebo eta apal atuh geuningan berarti eta 2-an oge naon kumpul istima'un nas kumpulna jalmi yaqra'u ma tayassaru minal Qur'an naon nu bisa tina Al-Qur'an pek bacakeun ku anjeun eta disebut muludan bahasana ceuk urang di bumi
bapana itu bulan mulud urang-urang takdim ka junjunan alam ari kitu kumaha sok naon nu bisa anjeun dadak-dadak dibaca naon nu tiasa tina Al-Qur'an surat Al-Ikhlas pe surat Qul Huwallahu Ahad pan pabaliut ditongom cek ajengan ieu Al-Ikhlas cek ieu naon Qul Huwallahu puguh kunini aing jadi bingung gitu. Nu mana surat Al-Ikhlas jeung surat Qul Huwallahu panitiangan Al-Qur'an da eueuh surat Qul Huwallahu atuh diaduk-aduk oge okay? Nu 30 juz diacak-acak mana surat Qul Huwallahu da eueuh nu aya ge surat Al-Ikh wah sarajengan teh salah ngabejaan ka aing aya surat Qul Huwallahu da eueuh na Al-Qur'an oge okay. Padahal mah eta dumeh mimitina nyaeta naon Qul Huwallahu nyata drug-drug we dibaca jadi eta sok mana naon kuring bisa naonna shalawatna kisah nabi maca shalawat Allahumma sholli ala sayyidina ma jadi eta ngaranna naon mauludan nu kitu sabenerna mah kitu nu matak bakal kasorang muludan para ibu sadayana di tiap-tiap bumi lamun bumi tatkala dibacakeun ayeuna Qur'an sajata di muatakriman oge kisah nabi mangka rasul pada harita hadir ka bumi urang cing yakin eta dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ieu hikmah tina mauludan nu matak urang alhamdulillah ieu kumpul sadayana sejata di yakin kena kana ceuk bahasa kolot mah kana kekecrekna nu disebat naon muludan ari ngonaan naon ari maksud erek muludan ari perayaan eueuh ngaji-ngaji Quran acan daya maca shalawat atuh lain oge okay, muludan kitu mah ngaranna itu bisi salah nu matak sebagian da naon muludan eueuh ti nabina salah kacida da salah praktekna ongkoh muludan anu ditanggap dangdut lain anti dangdut simkuring dari dangdut da hiburan pek teh teuing ngan ulah disebut dangdutan naon muludan da muludan mah lain dangdutan kitu disebat muludan tah hiji tah urang muludan ladang ngaji dina ieu tempat teh ngaraya bawaeun ku urang naon atuh urang maksud jeung tujuanna muludan teh teu aya kajabi urang sejata di mahabah ku kelahiran jungjunan alam Rasulullah urang seja bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala kulahirna anjeunna teh sabab ayana urang teh sabab musabab Allah nyiptakeun saha Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syukuran ka Allah ngorbankeun harta bana mewah sapertikeun kieu dibandingkeun jeung urang ditu mah wah jauh kacida saha nu wani ngorbankeun takdim ka rasul ngorbankeun harta bana da moal aya jelema anu rela ti urang mertua Abu Bakar sampaikeun berani ngorbankeun ku takdim na ka junjunan alam di Gua Hiro nu kantos simkuring malah enak dicurat-caret enak teh jadi viral nanti kasus waktu sekamari itu aya bahasa dinya teh di Gua Hiro teh paguyuban di seratan aluh gusti cikin gak nama nye ngus jadi pasti fitnah nanti ke orang Indonesia aya nanti aya waktu sekamari sih mungkin gusti iya nah jelema sakasi dan culangung gitu pada sana aya nanti tak didinya ketika Rasulullah sama Abu Bakar lelah waktu sini ubar-ubar ku kaum musyrikin lebet istirahat mantenane bakat ningkulung sena rasul jalehe we dina pangkon anu janter mertuane dina pangkon napi pahana Abu Bakar galehe dukeun kanaon kulem eta rasul raos katinggalane minantu kulem dina pangkonana anu janten mertua kuma dina hiji waktos aya kalajengking babak kaur biji tina liang dinaliak kuma eta babak kaur dicocokan dipangpetan ku Ramo na Abu Bakar ku pananganana lap sabab naon ingis jeung rempan ieu babak kaur lamun ngencar bilih kaganggu ku Rasul keur raos-raos kulem anjeunna tangtos bakal gugah kami rela keneh korban nyawa kami daripada Rasul enak kagugahkeun keur istirahat sampaikeun ka kitu sabatur tadimna ka rasul urang mah tuh kur ngorbankeun 10.000 20.000 pake udunan jeung teu mayar saware gitu malah boga budak senek mari mayar 5 budak 2 ada mayar 5.000 minta 3 atuh puguh we panitia teh ulah geuleug tungtungna mah gitu nya nah sia mah da mayar geus setengah tuh budak ceurik atuh paksa dibere ya Allah ya Rabbana tuh teu adin sadayana dina mulud batur mangorbankeun ya Allah tadim tong bujang-bujang umat Islam tadim ka rasul babengok orang kafir sampaikeun ka
berkorban. Abu Lahab sakitu orang kafir. Ketika lahirna jungjunan alam Rasulullah ngarasakeun bingahna syukuran ka Allah Subhanahu wa taala sampaikeun ka gaduh amat mandina. Istri beulian diperdekakeun. Sabab naon? Lahirna paduka alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperdekakeun. Kunaon bingahna lungsurna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apaleun manehna ge Abu Lahab? Da eyang oh bahwa lahir cucu kami lahir Muhammad sebagai rasulna Allah ngan manehna teu iman nu matak jelma percaya ka Muhammad teh apa yen bahwa rasul urang Muhammad ngan lamun teu diimankeun teu dipercaya teu kaci cintana ka rasul ukur cinta hungkul bari jeung teu naon diimankeun da Abu Lahab oge lain meunang kabagjaan ngorbankeun harta banda anjeunna demi cinta ka anjeunnana tapi teu iman anger we jadi naon ahli neraka dina Al-Qur'an pan aya suratna ge surat Tabat adin sana ngajeblag ban di dinya ukur dibere perdekaan ku Allah diringankeun dina tiap-tiap dinten Senin sareng Kamis sabab naon ku sabab anjeunna dina waktos lahirna Rasul anjeunna ngarasakeun naon bingahna lahirna jungjunan alam Rasulullah SAW eta gaduh keringananna teh lain diampura lain dijahit dina narakana dientengkeun dina sapalih tafsir mah dijelaskeun eta bahasana. Tah maksud urang saya teh seja syukur ka Allah peda lahirna rasul rek teu syukur kumaha rek teu bahagia ku dina alam ayeuna kegelapan jadi alam terang temerang urang ku ayeuna jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syukuran ka Allah Subhanahu wa taala sabab Allah geus ngadawukeun dina diskusi laulaka laulaka lamma khalaqtul aflak cacak-cacak lamun kami teu ngadamel anjeun Muhammad kami moal rek ngadamel jagat jeung raya katut jeung eusina Allah lamun teu nyiptakeun Nur Muhammadiyah moal aya lembur pasir moal aya ieu alam dunya jeung eusina tak kurang kacida pisan bersyukurna malah ieu teh umat anu diistimewakeun ku Rasul ketika Rasul bade wafat pan para sahabat naroskeun aya naon ya Rasul dugikeun ka sarira nangis sahabat kami teh hayang penak jeung abdi-abdi kami ahli surga surga kami umat kami nu yakin ahli surga nu pang istimewa istimewana kumacek para sahabat ya Rasul pan abdi ahli surga geus puguh anjeun mah sahabat ahli surga ngan aya nu leubih ti anjeun umat kami nu istimewa masuk ke surga sahatia ya Rasul man ya'rif jalma anu uningna ka kami ngan teu pernah ningali ka kami teu pernah nguping kana suara kami tapi anjeunna percaya urang pasir dia kantos penak jeung Rasul tacan nguping suantene teu acan tapi urang yakin dina hatena naon iman percaya Muhammad bin Abdullah sebagai Rasul Allah nah ieu umat nu diistimewakeun ku Rasul jaga eueuh deui jalma anu pangmulia-muliana bagja-bagjana jalma anu teu pernah penak jeung Rasul teu pernah nguping kana suanten Rasul tapi urang 100% percaya yen bahwa Muhammad bin Abdullah sebagai Rasul Allah ieu ahli surga anu pertama masukna ka surga Allah Subhanahu wa taala idawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak mudah-mudahan urang sadayana nu teu pernah nguping kur nguping hungkul urang suantana sugan kumaha suantana edeg pangadegna sugan kumaha rambutna sugan kumaha senalna sugan kumaha papana teu acan urang ngimpen ge teu pernah acan nah ieu suatu urang bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala dipapayan keimanan keyakinan urang sadayana hadirin kaum muslimin rahimakumullah kumaha urang syukurana ka rasul ti ayana ku lahirna sok urang cing akur jeung naon perintah ka hayang ti Allah sumpingna rasul diutus ka Allah teh cing akur urang kana petunjuk nu dicanaku paduka alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos sim kuring tangaos di Paliwetan tentang masalah syukuran duka aya jamaah nu ngupingkeun keun urang ulas deui bisa teu ngaji baktos sabaraha minggu anu kapengker sim kuring ngaguar tentang masalah syukuran da teu saeutik panjelema nu geus syukuran nu loba hutang tapi geus syukuran tapi tinggal naon hutang laras carita mah syukuran ayeuna nyepitan syukuran nikahkeun tapi naon ari geus hajat tinggal hutang jo ti kaler nu nagih nu ngijeup emas cokot ni nagih urut beas ti warung segala rupa nagih
asa jauh jeung janji Allah. Panceuk Allah ge la ing syakartum la azida nakum, tatkala lamun anjeun syukur kami bakal nambah-nambah kana eta rizki nu dipake syukuran teh ka Allah. Tapi ari hasilna urang dilaksanakeun syukur, ilih geuningan urang mah geus syukuran teh lain boga bati nambah rizki, nu aya mah ngadon ludes ngadon tambah naon hutang. Tah ieu teh rata-rata jelema ngalaksanakeun syukur apal dingaran teu nyaho nu dingaranan naon syukur. Nu matak bisi rek syukuran cing akur jeung kahayang naon pamerena ti Allah Subhanahu wa taala, cing nyaho heula syukuran ngarah la azidanakum, ngarah ditambahan ku Allah. Pamanya innallaha la yuhli, Allah Maha Suraya kana janjina, cek Allah la azidanakum bakal ditambahan rezeki ku kami lamun syukuran anjeun. Heueuh nya euy, bakal ditambahan geuningan aing mah bet teu nambahan bapana rezeki teh. Beak 50 juta hari hutang kaluar aya 30 juta, jadi bingung urang mah syukuran teh. Allah teh Sulaya, lain Allah Sulaya, urang nu salahna. Dan nyaho tea nungaran syukur padahal mah buktian kumaha. Nah di dia kurang kaji kusim kuring bisi salah gitu, ngarah aya bawaan ke urang praktekin urang rek syukuran akurkin. Nu dingaran syukur teh urang cing lempeng ngarah tereh ngajina da geus capek sim kuring teh. Tadi di kaum besar malah sim kuring teh isuk-isuk sampai jam hampir 2 jam tadi ngawat tak ada ngorok we tadi teh lokorna diteraskeun deui tadi teh itu gagoplek seorang serada beak ini hari ini sadayana aduh pemajikan teka toel-toel acan di karunya. Naon ari ngaran syukur teh abdi bisi salah syukuran da baheula ge nya salah abdi teh teu keuna kana janji Allah lain nambahan ngaran tambah hutang. Nah urang akurkeun urang ku basa Sunda nu dingaran syukuran teh pamere, nu akur jeung kahayang anu merena eta nu dingaranana suku apa eta basa Sunda apa anu meh apal piraku pamere nu akur jeung kahayang anu mere la azidanakum, ku Allah bakal naon ditambahan. Bisi teu kurang kaarti kurang jelas ku simkuring urang bere conto. Tah ieu seperti naon Ibu, ieu gelas diisi naon cai kok cai kopi Ibu, tada ieu ciherang make anu teu damang insyaallah urang nuan ku simkuring. Ha nya ieu kopi bisa ieu kopi. Ieu kopi canak simkuring teu teu mah wae tina gelas simkuring. Bertai ieu teh ti panitia. Pamere ieu teh cikopi teh pamere. Ceuk pat kahayang nu mere cikopi kudu dikumaha ci. Tah, tuh. Akur jeung kahayang nu mere. Akur. Da ceuk nu mere kudu naon diinum. Kira-kira lamun seep ieu cai bakal dibere deui moal. Bakal. Saanaon akur jeung kahayang anu me lamun ditamplokeun kira-kira bakal dibere deui moal. Tah eta. Allah ge sarua ta ieu rezeki pek sakuran anjeun. Bere ka fakir miskin tatangap, bere ku anjeun. Tong wakakan jauh cing akur jeung kahayang Allah bahagiakeun heula tatangga. Akur dina syukuran kakara la azidanakum. Bari urang dipilihan aya nu mere kakara dibere idangan, ti mere idangan maka jeung hareupeun golodog teu suwi najis teuing. Nah bapana eta kaliwat kinen teu dibere idangan, ari siah ngilih kana tulisanna ge eueuh cempat mah teu mere berarti mentong dibere idangan sok disunah mah. Nu matak teu akur jeung kahayang saha Gusti kade ulah wae heula anu jauh nu deukeut heula. Nyerieun anu hate mah da urang negla mah teu kabere anu hajat diri teu kabagi da maka nyeri hate atuh urang negla mah sabab naon da jauh nari ka urang negla tapi nari hareupeun golodog teu kabere rek teu nyerikeun hate kumaha lumatak muala azidanakum da ceuk Allah da ceuk Allah ge tong wae ngaheulakeun nu jauh nu deukeut heula hadirin sadayana ieu nur maksud syukuran syukuran ka Allah teh ngaranna la azidanakum ngarah ditambah-tambah rezekina ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu nu dingaranna naon syukur teh ya. Nyata abi rek syukur kitu naon nu kulih syukuran hiji sok syukuran urang ti antawis dari maliah harta banda nu geus dititipkeun ku urang pake syukur ngarah leuwih-leuwih tambah syukurna ka Allah tambah-tambah rezekina. Pantes seutik jelema
asana mana harta banana muncak, wah bro di juru, bro di pantau ngelayah di tengah iman. Sabab naon salah metakeun anak jengkah yang pamere titipan di Allah, cek Allah kudu kieu, tapi salah merena nu asalna eta harta seueur, jadi naon seep hartana, sabab naon teu akur jengkah yang pamere di Gusti Allah. Gitu. Cek Allah pek eta hartana korbankeun aya bangunan masjid, omian masjidna, aya madrasah, aya jompo bere, aya yatim pek bere tadi. Malah ia santunan yatim di dieu, wah bangga kacida. Dina sasih maulud nu parantos sedekah ngorbankeun ayeuna ngimpakeun ka anak yatim, ya Allah ya Robbana, nu yakin akur jeung kayang Allah eta ngarasakeun kabahagiaan. Da geus kabayang pan sempetkeun anak yatim, Gusti bapana mah aya nya, bapa batur mah tuh, bapa aing mah geus eueuh. Pan ceuk-ceuk eta budak teh, aya song, batur mah tinggal ku bapa we dibere, da aing mah tigableg bapa, tuluy teu dibahagiakeun ku urang. Nah, ieu akur jeung cing yakin eta rezeki. Lazidanakum, niat abdi syukur Gusti abdi ngimpakeun ka anak yatim. Lazidan tong sieun leungit eta rezeki. Nu bakal tamah-tamah eta rezeki. Adin sadayana. Anu urang mah boga duit 22.000 kira-kira. Heug aya kencleng cik pilih rek nu mana nu dibikeun ku urang. Hah? Tuh da jumpang heulana 2.000 cenah. Ya Allah, 2.000 dan 20 mah naon? Heula bar 20 mah rata-rata teu masalah. Da dikorehan heula dipilihan heula tuh. Deh, beureum euy ejo. Ieu 2.000 sop 2.000 mah. Padahama asungkeun 100.000 belum tentu nu 100.000 eta bisa kapimilik ku urang. Tapi rezeki nu yakin ku urang sadayana mana? Nah, nu rezeki mah eta nu 2.000. Rezeki nu yakin ku urang nu moal leungit-leungit, nu 100.000 mah buating leungit. Buating anu esok teu mayar, buating ku copet nu 100.000 mah, buating kacokotkeun ku salaki dipake teu pararungu. Leungit eta duit, tapi nu 2.000 yakin engke. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Jalma nu nyieun kahadian sok sanajan 2.000 perak dina kencleng, yarah tembong di hadapan Allah engke mah. Eh, ieu nu 2.000 aing baheula teh. Hanas nu 100.000 diasupkeun. Mun nu 100.000 mah meureun gede, ayana teu leungit. Nu sara nu 2.000 mah aya. Tah yeuh dikorbankeun. Moal leungit teh. Nu nyieun pincuk dibagikeun, da moal leungit ieu pincuk teh. Dangke bakal kadoh, hanas ku aing teh dibere saboboko sewang kudu sapincuk. Ya roh tembong jaga di hadapan Allah. Kasayan teh para ibu sadayana. Wa may ya'mal misqala dzaratin khairah. Tembong sagala rupi kasayan urang. Sok sanajan sagede sireum leutik, moal ical. Kasayan para ibu sadayana. Syukuran malia urang harta banan geus dititipkeun ku Allah, da urang mah teu ngagaduhan harta naon-naon. Sok sanajan ayeuna imahna sigrong, mobilna pabalatak, kendaraan sanes kantenna, hartana wah tanah hektaran, ketika urang mah maot da moal anu nyanak bejana. Mun urang geus ditongoh pan aya nu ngagaduhan derajat pan dipayun pupus Pak Haji Asep, sugan mobil nanti di canak, Pajero dibawa, sarua weh, jeng nanti gablek, jeng aing teh. Daya, perebutkeun anu aya mah, leuheung pimaslahatan. Nah iya, iwati naon amal urang, nu dibawa teh iwati amal naon, urang nu hade nu goreng bakal kabawa. Ulah peribasa, da maot mah iwati mawa amal nu soleh, nah kira-kira amal goreng namual dibawa, sarua bakal dibawa. Nu hade nu goreng oge bakal dibawa pagawean urang, ya roh tembong. Nu hade tembong nu kagorengna bakal tembong ke di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Para ibu sadayana. Atuh nu matak urang loba kasalahan ka Allah Subhanahu wa taala, loba dosa kasalahanana urang. Cing loba mumpang meungpeung urang ayeuna ku Allah dipaparinan kana Yusua. Cing nyeureukeun naon istighfar minta pangampura ka Allah Subhanahu wa taala. Da Allah ma anu lautan pangampura barang penta ka Allah. Cing sering barang suunkeunana. Daripada urang loba piomongeun menta ka jelema mah sok loba piomong. Kasalaki loba matak pipasea,
sok komo keur usaha ngojot salaki jo hayang meuli anu teh hayang meuli anu wah eta salaki ngamukna teh ya Allah ya Robana keur musim kieu gitu. Tapi minta ke Allah mah yakin Allah mah innallaha yuhibbu alaman su'ala Allah cinta Allah sayang ka jalma nu barang penta ka kami walakin Allah yaghdabu alaman tarka su'ala tetapi na Allah benci Allah benuh ka jalma nu barang penta ka Allah nu mah taksing sering urang nyuhunkeun ka saha ka Gusti Allah kitu ka jalma mah pan sakali mah mangga laras sok boga tatangga urang beda jeung ka jalma apan mun aya jelema tara barang penta boga tatang adi meuceum nya alhamdulillah na tangga jeung si eta mah ku bageurna tara barang suhunkeun teh panurang aya we tatangana teh isuk-isuk menta uyah hayo we ngapoe sakali mah mangga euceu aya seueur di abdi mah isuk diminta di uyah mangga euceu nyana katilu kali mah gubug we ku sia teh sabungkus mah sok jelema euceu bapana mawa bako pan lapa raos teh mimiti salenteng papangih teh raos napa bakon isuk teh pak pa, aya kene bakon aya jang ieu di bapa mah ye rokok mah sok deui isuk papangih ari sia ngapoe eta gubug jeung dompet aku sia sok jelema ibu tapi Allah mah kacida pisan cinta na resep Allah mah kajama nu barang penta ka Allah mah kul loba ngoronyoh dina hiji kisah dina hadis dijelaskeun dina katerangan jelema ku sifat rahman na Allah wasiatur rahman cemarna rahmat Allah subhanahu wa ta'ala dedeh jengnya anak makhluk na Allah ku ngoronyoh ngoroyoh na Allah sugan amak tu Allah mah. Ketika Allah beres Allah orang surga beres masuk surga orang neraka masuk orang neraka aya hiji jalma anu pangpaneurina asup kana neraka henteu kana surga henteu eta jalma ku Allah dipayunkeun madep eta jalma ningali kana neraka kumacek jelema ya Robi nun Gusti abdi ikbali Gusti abdi tong dipadepkeun ka neraka abdi teu kiat mayunna eta neraka kunaon ku kamabokna eta amekana panas eta disingareupkeun dalam jangka 100 tahun kana neraka lamun ditempuh ku perjalanan urang kaangseuna eta neraka kumacek Allah bahasana kira-kira lamun ku kami dibikin anjen digilirkin anjen hayang ningarep ka surga mua la as'alu mua menta deui anjen ka kami bahasana teuk jelema wallahi demi Allah kami mua menta deui ya Allah ya Rabbi asal abdi dipengkolkeun ulah ningarep kana neraka abdi pengkolkeun abdi sana madep kana neraka kana surga ku Allah dipengkolkeun eta jelema ninggal surga atuh ari ningali surga ya Allah mala ainun ra'at wala udun samia tuh maningali nini geus peot ari gog atuh aduh Gusti bahena nerakom G1 nya ditonggoh mah loba teh G1 teh itu rana karek buka anak hiji teh gitu bahasana teh gitu gitu ningali bahjatan wah ahengna teh surga ya Allah Gusti lagu geus sumpah ka Allah demi Allah abdi moal nyuhunkeun di Gusti kadar abdi dipengkolkeun abdi ulah nyingareup kana neraka pengkolkeun ngoronyoh deui hari geus jauh teh ya katingali ti kajauhan indana surga ya Rabbi la taj'alni askiya Gusti tong dijadikeun abdi jalma nu cilaka ke surga teh ku ningal hungkul Gusti abdi teh caketkeun kana lawang surga kana ti dilebetkeun ge Gusti kumacek Allah anjeun uela kacilaka anjeun geus naon geus ngarumpak tina perjanjian jeung kami pan anjeun geus janji moal barang penta deui ka kami ari ayeuna menta deui kumaha Allah kunyaahna Allah rahmahna Allah rahimna Allah ku Allah izan diidinan eta jalmi malaikat pinahkeun eta jalma tong sana jauh deui kana lawang surga ge dina lawang surga ari geus dina lawang bener sagala katinggal di jero kaahengana eta surga nu geus teu kabayang mala ainun ra'at wala udunun samiat panon can pernah ningali kaayaan di surga cepil can pernah nguping naon suara-suara anu surga hate moal bisa kagereteskeun naon keindahan anu di surga kaindahan eta surga widadari anu sakitu walah ya Allah ya Robana karek ningali sumanohara baheula geuning anyar keneh diserahkeun
geraranaan men serangna enam tersudi najis teuing di bere oge da mungeun di manehanna di dikersakeun nanti heuh hayang mah hayang ti heula ayeuna mah da hoream di bere oge lah keur kitu da da mungeun dipikeun ka ayeuna oge di geloh teh aduh jor cing siah kan nu lain atuh puguh we bari digamarkeun ari widadari surga ya Allah ya Robana tong bujang-bujang ayeuna naon katinggal naon eta sungsuam di jero ka di bulan ku kulit dina jero tulang esrana katinggalna eta ku mencerang-mencerang widadari surga ta ieu ieu widadari surga ta amin eueuh deui ibu nu asup surga masuk surga eueuh deui widadari nu panggelis-gelisna iwati jalma isi-isi anu saleh masuk surga dibandingkeun jeung widadari nu aya di surga ayeuna cantik keneh urang pasir ahli surga amin ya Allah ya rabbal alamin aduh ya Allah ya Allah Gusti nu agung utakeun nanti kabeuli wardah-wardah wae mah teh beu da paribasa geu dari beungeut geus kitu di wardahan ge anger atuh ceu dah jaba mahal geuning nya babangok kitu teh ai sugan teh murah geuningan hanas hagat ah cenah mamah mah bae cenah papang meserkeun wardah we nya atuh ceu aduh bingung aing duit seutik ceu teh bahalo do kumaha emang iwe cangkangna anjir ieu cing dibaca unya wardah ah derog-dog we meuli eh meuli we hasli geus lepan tutupkeun beres tah sing suka teh murah sing nu gelok kieu teh mahal cek nah sababana imarupa da rupa-rupa sing wardah teh nu bodas geuning rupana geuning anu koneng aing teh nyaho teh adanya balagu di pamajikan meunang katipu nya pake ini perubahan atuh da geus watakna kitu cing beungeut aja di wadahan ge anger caing teh ari ngan hasil saya kurus sabaraha 3500 pan murah boga bati aing lumayan teh eleh tuh bapak masih ngaos setuju atuh jujur nya ah ka jadi pamajikan ka hayang pangmeulik ku dibejakeun 150.000 ceking mah ieu teh tah mana bona eueuh dipiceun caing teh tuh teriweuh atuh eta balanya acara ti ember aing cenah plasa we meuli we meta kresekna teh weh sok plasa nyongkeun kresek nah naon bedana atuh cangcut di plasa jeung di ember ceuk aing sok meuli kresekna teh weh sabaraha kresek cing 500 atuh sabaraha ieu cangcut cing ieu anjir cekeng nah bet mahal cing hiji 25.000 ieu mang sabaraha 10.000 tilu anjir ieu atuh jadi tilu sok meuli tilu kresekan bener senya barang di plaza masalah rai kia benang katipu goblok jeng siah deh deh otak nu muter atuh ngetak apalun pun mau jauh pasar pasar teh kuma kuring gitu balanya teh meli kutang lah hayang kutang nu kitu heh jeng pang malikan meli kantong lah weh bener si bapak bisaan sana balanya bapak suka di plaza wae tara isi tara bapak mah tempel aing loba tuh menan beda anak sih ada non beda anak sesok sekarang teh selempak lah gitunya dan dari lawak ke serba capna ayah dirinya oke okay, ayah capan ini cangcut dirinya ah bener capan kena lamun ti emper mah mah tara di capan kia benangka tipu aduh Gusti agung ya Allah selamat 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 cengaing ya Allah beda kudu iya dari kahayang penghasilan seutik dari kahayang gede atau yang cek kudu terigugu dah tah di bejaan gitunya dah gitu adin saya di nuk itu rumah saya sim kuring lah gitu para ibu saya kebun baju aja gitu itu ngan sim kuring muda mungkin guru itu tak gitu jujur ada sim kuring muda jalan mana para ibu saya adanya gitu cek pun anak itu cek pun baju itu ah gitu meli wadah meli we naon ya karena main menah di wari ibu itu ing ada gitu kamari sim kuring dah jarah ibu kad itu ditah mawa HP kad itu kebun anak dapat saya balik ke tuh kebun anak dordar batur kurang nggak bahagia akhirnya tempat panggil jengkolot tempat polo poe atau gara-gara itu pas aku nyana kape heng neng bawa cing hape bawa sakuan ke Mekah kali itu ke Madinah dibawa tapi sugan dibuka jangan naon itu eta hape musim kuing tuna didinya atau balik ke mana ribu cing kenapa ninggal hape tah hape yang dibawa ke Arab ya tuh cekeng ada jetrek teh nah bapak naonan ada siya kumanita teh tuh apaan ditaneng teh ka bapak teh kudu digubu ka Arab di bawah ieu ka pe ka Arab teh salah heuh sugan meunang naon tina ape saha nu meunang naon heuh moto-moto ka saha nu nitah moto ka badan teu ceung atuh heuh bapak sugan keur tawaf atuh dipoto saha nu nitah neng da teu nitah neng
panti taneng tegubuk bawa bapak ya HP ke Mekah heuk dibawa jadi sesakuan cek pun bojo sakuan senempa HP ini lah saku ayah tuh ayah nong ya gitu tetet tidak dituna sakuan HP timah kene ini iyo ayah tah disitu percaya mata ibu gitu hari ngos buku tegubuk ingin aku maha mawana tuh aina pun bojo pan segera aya wah Hajar Aswad foto nah si mamah geuning aya moto Hajar Aswad nuker tawaf urang bedewi di Pararato nah inu bapa mah saha nu nitah da teh dititah bapa mah jujur jelemana si mamah melanggar aturan mawa HP segera dipotoan mun kitu mah ceuk neng teh bapa HP cana ka ditu heuk ka bah foto ka harti ku aing oge atuh ini tanah-tanah di gubung nyari bawa terus kali tua tuna merek nanaonan sekurang dati tanah kini bawa dari sana matak i kopi inum inum ada wadah bicen gitu ngin haus lain halap apaan kita cek tadi genu merek hakan Sulaiman kusia hakan kata salah sok salah wae ucap teu haus kuring mah dia tadi oge cai loba gitu nya ngan dia mah dipiwarang we gitu pan ceuk tadi ge kudu akur jeung kahayang anu mere aduh gusti cacak-cacak cai kopi geus dibere komo lamun ci susu meureunan tak kitu upama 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 punten punten bilih sadang anak si kopi gusti ladis nih ku ajengan berjeng 1000 perak atuh ngeitu berjeng neangan hadiah di jeroonangnya iya anehnya Allahu Akbar gusti nu agung yus akur jeng kahayang ah bener sana ngke merek luwih mahal sana kopi nah gitu hadirin sana pancek tadi teh kudu akur jeng kahayang anu mere ngarah ditambah-tambah ku Allah rizki urang aina syukuran maliyah ka Allah cing yakin Allah bakal nambah-nambah abdi teh Gusti sejanaon nyukuri kanikmatan rezeki anu Gusti nu pamain Gusti gaduh aina sodakohkeun ka fakir miskin yakin lazir mudah-mudahan nu parantos ngorbankeun harta banda ngimpakeun ka fakir miskin ka anak yatim ya Allah mudah-mudahan arajina cing dibalas ganjaranana duitna dunyana sing ditamih-tamih kabarokahan ku Allah Subhanahu wa taala amin maurang kali yatimna mudah-mudahan ku Allah sing dilambah murang kali anu saleh tiasa bakti kana janten ibu sareng ramana ngabahagiakeun kana janten ibu raman geus kabayang musim kuring ya Allah ibuna dikantun ibuna teu pernah ninggal dak dina panggung tampil meureuti tadi teu buti tadi di kamari song duh maca mah baudak bari jeung balelol keneh geuningnya da bungahna hate mun aya meureun ya Allah senyumanana seorang ibu nepi ka tinggal urang ngarasakeun bingah sesekan karek boga budak karek bari jeung cadea jeung balelol teu paradogu assalamualaikum warahmatullahi wa eta inungna bungahna ya Allah da teu sirikna eta boga geus dibere jajan 5000 da ngodok deui eta ku ngarasakeun bungah eta budak mumun bentes mah ngarasakeun bungahna cigana teh eta ibu Rahman ya Allah ninggal yakin hadirna nu janten ibu tampilna seorang nu dikantun ku ibu boh ku Rahman ya Allah alhamdulillah ngarasakeun kebahagiaan tapi ningali ayeuna bapana teh anu jadi anakna pagawean ukur ngecedok di sini jalan bari jeung naon cul kana ibadah nu aya prihatin nu dikantunna ya Allah ya Rabbah Gusti koceak jerit jadi naon azab kana janten ibu ramana matak lu yakin bahagiana gaduh murang kali nu yatim hadirin sadayana syukur malia harta urang sadayana nus mana rezeki urang lamun diitung wa in ta'udzu nikmatallahi la tuhsuha tatkala rek nyetang-nyetang kanikmatan rezeki nus dipali paparin ku Allah dititipkeun ka urang nu geus katuang ku urang la tuhsuha moal kaetang rezeki para ibu sadayana mangga rezeki ti Allah lamun urang usia 60 tahun ayeuna ti mimiti ngadahar beas geus beak sabaraha kintal kira-kira so rezeki ti Allah ya Allah nu matak rek bisa kasukuran kumaha kanikmatan ti Allah
kanikmatan ti Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, eta beas nu geus digeumeum kurang sok sajarah bejan mah mahal na tararas. Beas majar mea mahal sadarik pamaget mah tara terang Bu, bejana 15.000 14.000 senah ieu mah karek beja laras eta. Tah bener bisi mencar ngabohong pun bojo kada ieu. Ada cek sarea mah kompak laras, ngan cek sim kuring ada murah atuh 15.000 sakilo mah. Nye. Gitu lamun hijian 15.000 kakara mahal. Lah di sakilo sabara ratus kesina tuh murah we. Lamun hiji 15.000 berarti mahal. Eh di sakilo mah murah we saingga tuh. Itu lamun hijian mah oh, berarti bener para ibu sadayana tah. Gitu. Syukuran maliah urang sadayana syukurin ka Allah. Sawiya harta bana. Nu bisa naon majuna dina agama iwatin maqomadin ila bima. Mua bisa nanjirna agama kecuali di harta. Mua bisa ayana perayaan maulid ngayakin panggung, ngayakin tena segala rupa. Lamun tanpa naon dunia tuh, matak perlu orang disyukuri dunia. Iya. Nunggus ngorbankeun para pemuda berjuang demi terwujudnya ya acara. Duh ya Allah, mudah-mudahan dijadikan pemuda nusara oleh ya Allah. Berjuang ngorbankeun tanaga ya kompak sadayana Pak RT RW sadayana itu. Masyarakat jadi tuh ngayakeun rel karpet cenes kantana itu berkorban. Tong sieun ngejan teh diburuhan ku panitia ge janji Allah moal leungit. Ieu jalma anu pikasayang ku Allah geus ngorbankeun tabis naon mahabahna cinta paduli aing korban rek peuting rek beurang demi terwujudna ieu acara nembongkeun rasa cinta na kajungjunan alam Rasulullah SAW. Catat urang sadayana ieu bangga simkuring kitu nu matak di simkuring waktos kamari di ditu di daerah Benyeng kampung Benyeng di Jelekong Katongoh di pasir gitu disambut nanti nges para kolot nges teu meunang naon para pemuda gitu sim guring barang sok sumping nyana kendaraan punten abis nges teu persanten kayu supir sabab medana benten langsung dijemput supir kedah digentos ke seorang pemuda medan kada itu. Dah ya sepuh, sana sekantan pemuda. Kumaha iya, segini nubuga haja tersila. Kakumah ngumah wadah, ku para pemuda saya Allahu Akbar. Calik weh, nunggaduh nama. Ya Allah, hebat. Nubutak deh ya. Tadi keng saya para pemuda, alhamdulillah. Doakan para pemuda, sing saroleh sadayana. Cita-cita na, para pemuda mudah-mudahan sini pengobul, pengejabah Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Adin sadayana. Nah, wihandai. Hiji kudu syukuran deh naon harta banda. Iya, berharga segala rupa oge para busana. Ngan eta harta banda teh aya nu bisa lah abadi, aya nu keur sesemet dunia. Eta. Cik ada urang gaduh harta banda, kinten-kinten hayang di dunia, hayang abadi, hayang sampai ke akhirat. Kulan cing kompah cing tarik. Hayang dugikeun ka akhirat. Ini sok diangge di dieu naon teh Bu? Dina pandangan naon gitu cincin deras gitu cincin teh aya nu semet di dunia aya semet akhirat eta cincin nu ibu hayang dugikeun ka akhirat hayang semet di dunia wungkua akhirat tah sok nyageun karesik para panitia cokotan tah ari hayang ka akhirat urang bangun nyeun masih git naon we taras ieu hayang ka akhirat siap teu astagfirullahal adzim ongkoh hayang tepikeun ka akhirat. Eta lalepen urang canakan bisi ieu mah lamun aya abdi rela ieu hayang dugikeun ka cing yakin napalkeun tak disodakohkeun tepi yaroh tembung pikeun ka akhirat teh dipapake geletuk teh maot atuh bari jenggor akeun salaki karek dua poe ditinggal majikan cokot alina ku aing pake mas kawin tuh nungguan mah saha salaki metak ayeuna keneh ibu meninggal daripada itu dicekek astagfirullahaladzim eta kasalaki nyebutkeun dicekek paur ngajungjurigan meureun euy cigana mah teh hariwang urang di bener geralak cigana mah ya Allah ya Robbana Gusti Agung maliah harta bana urang sadayana di harta berharga sok syukuran kaduana pek syukuran harta bana naon urang jasmaniah jasad urang syukuri urang calik dia teh Gusti abdi tadim papadian kajagjagan kasat abdi sejanyukuri kanaon kasehatan abdi kajagjagan abdi ngalaksanakeun ibadah natapan abdi sejanaon nyukuri kajagjagan kanikmatan abdi
Datu saeutik eta mah jelema umur 30 tahun lempang nang sedengdek atuh teu nyekon. Heh ditangoh ya Allah, sabna ciga-cigana eta jelema dibere kasehatanna teh teu akur jeung kahayang pamere ti Allah. Tah jag-jagna ti kami sok di mana-mana datang perintah kami sok laksanakeun ngan ciga-cigana eta jelema matak lempangna dengdek ngora keneh ge datang panyarek ti Allah, jag-jag pamere ti Allah dititah ku Allah teu ngagugu nu matak lempangna ge jadi dengdek suku ne panyakitna teh nyareri. Dan rematik-rematik deing hadirin sadayana coba nyepret ya di Allah itu sampai akur yang kayang Allah ya jasmani ya orang syukuran kanimatan di Allah kanimatan socak pek syukuri kanimatan ayana orang biasa nguping sok piange cepil diange nguping gendina kasayan ya bersyukur syukur jasmani berharga. Tapi lamu dibandingkan ayana cuk tadi nikmat Allah temalia te berharga. Lamun dibandingkan jeung jasmaniah eta harta masih keneh berharga naon jasmani sok sanajan ayeuna berlimpah harta bandana miliaran tapi dibandingkan jeung curug hiji ge masih keneh berharga curug boga duit 20 juta sok sim kuring saha nu rek ngajual curug 20 juta urang dia urang teu bakal aya nu masih keneh moal berharga keneh curug berharga keneh duit 20 juta berharga keneh curug anu hiji. Tayo. Syukuri kanikmatan ti Allah Subhanahu wa taala ieu curug. Urang sok sanaja. Ayeuna we pan urang teh harta teh lamun ayeuna urang istilahna para ibu sana dibandingkeun jasmaniah urang jasmani jeung harta bana di tengah-tengah laut aya inten berlian atuh miliaran hargana sakilo. Upamana tia mah diancolomkeun di tengah-tengah laut jeung ban butut sok rek nyokot mana. Rek nyokot mutiara anu geubleuskeun rek nyokot ban butut. Naon sababna? Sabab naon berharga keneh jauh naon? Jasmaniah tibata naon mutiara lamun aing teu leum nyokot mutiara berarti bakal paeh aing moal balik deui. Tapi nyokot ban butut mah teu berharga. Jasmaniah bakal selamat tepi ka basisir nu matak ieu jasad teh. Pergunakeun sabaik-baikna kahayang Allah Subhanahu wa taala jeung akur nu kahayang pamere ti Allah Subhanahu wa taala naon saruan ti Allah panitah ti Allah cing akur jeung kahayang Allah ta urang alhamdulillah geus akur kahayang Allah aya perintah Allah pangaosan dilaksanakeun. Wah da eta mah beda jo tong ningali ku bedana da jaman ayeuna mah panjelema teh tingali bedana dumaha beda versi ceuk urang da sarua rek Muhammadiyah, rek Persis, rek ahli sunah wajamah, cek urang da penting menaon agam, penting menaon sarua agama Islam. Ukur ngaranna hungkul, ukur beda seutak seutik udah terjadi masalah, beda ngaranna hungkul atau seutik teh jadi pipaseaeun mah sabenerna mah. Da sarua eta teh naon bedana, beda tempat. Da tiluhur teh pikeun ka handap anggota jelema da sarua sok urang tapakuran. Ari ieu bare ibu sadayana nu dituruban di disebutna naon ieu? Rambut itu teh bulu itu ngaranna teh bulu naon bulu bulu sirah ngaranna itu lumpat teh ieu naon ta ieu nu ka dieu dina alis bulu naon bulu halis tuluy dina soca bulu naon sarua bulu-bulu keneh tapi teh mun pamaget di aya naon na kumis sebutna bulu ka dieu naon bulu ja dina dada geuningan aya bulu bulu dada dina bitis kana tengahna mah kaliwat oge. Gitu. Da eta mah sarua ceuk, tong kudu dibejakeun nu kitu mah. Gitu, dikriting sana. Apalan gitu. Di rebonding sana nu kitu teh. Da mah aya nu lempeng nu kitu rek awe rek laki oge. Nu matak pasti lamun hayang buuk anu galing tong make kasalon sagarupa. Hiji ulah kapoe. Lamun hayang galing mah kadua kudu ditutupan. Sok bakal galih ngece boga buuk ilih kana nu hana pernah dipoe da beja anang geus mani sugan keur naon ece ieu nu jumoe rambut tuh geus adus mah kadang-kadang pan urang aduh hair dryer supaya naon garing eueuh beja na hair dryer eueuh ece nu matak galing nu kitu bari basa tah da enteng hayang galing buuk mah tutuk kudu ku salon kurang baheulam digulung-gulung ka dieu ngarah naon eusi eta mah nu kitu ngarah galing beukna ceuk aing tutupan wah mah nya bakal galing eta nu handap ilikan ku sia tuh
gitu. Kurnia Allah Subhanahu wa taala itu ada di sadayana teh ieu. Allahu Akbar subhanallah. Terasin teh Bu. Sugane kuat keneh tuh. Can tamat dunya. Tah anu tadi berharga cek tadi. Dunia berharga dibandingkan jeung jasmania masih keneh berharga naon ja? Jasmania. Jasad urang ieu berharga ya Allah ya Rabbana. Maalap kamangpaatanana urang sadayana. Gitu. Berharga jasadna. Jasad dibandingkan tilu syukuri naon? Urang ruhania. Najan teh tadi jasad berharga, lamun geus eueuh rohan mah pasti naon? Berharga keneh roh dibandingkan jeung naon ya? Jasad sok sanajan jasad berharga. Ayeuna pada momole di alam duniana, wah pada naksir lamun di istri, tapi lamun geus maot mah geus eueuh rohanian, teu aya eueuh jelema anu bogoheun kebangke. Laras. Urang mumpang mengpeng ku Allah di paparinan kesehatan kajag-jagan ruhani urang sadayana masih lebetan ku naon ku ilmiah urang sana ilmu urang sadayana ti para kiai ti para ustad tiap aya pangaosan rek di mana-mana bae oge sok lebetan ku urang sadayana kesempatan ke urang supaya naon urang ngamangpaatkeun naon ruhaniah urang lebetan para ibu sadayana jasmani resim guring mah tadi ngaos di kaum besar da sakeueung caritana mah sakacamatan Bu dibandingkeun jeung ieu mah loba keneh ieu Allahu Akbar ieu sakacamatan di kaum besar ieu ngaji sih aya meureun cenah 40 jelema mah di jaruru Gusti juru itu blag-blag teu puguh tihang pa balatak geus cenah ngaji teh jeung tihang cek aing teh sakalian Gusti nu agung ya Allah kakara sim guring mah gitunya, ayah kakak kapungkur mah keur seueur keneh sok sering gitu di kaum besar teh. Namanya aya sabaraha taun namanya tadi wayahna sanatan kedah dihadiri ka kaum ari hadir. Mana jamaahna cek urang teh astagfirullahalazim sakieu itu ya. Atuh ngaji teh tepati ieu sumangat ari jelema eueuh tarek ngajina naon cenah teh. Ka dieu we cing ngariung urang ngopi sararea tungtungna mah ya Allah ya alhamdulillah para bisana urang sadaya. Tah mangpaatkeun urang sadayana. Mudah-mudahan ya Allah abis sadaya sumbing kana ieu tempat abis nyukuri kanikmatan Gusti, nikmat ruhania, nikmat jasmania. Mudah-mudahan jasad urang, ruhania urang, yuswa urang sadaya mudah-mudahan ku Allah sing ditamih-tamih kapanjangan kabarokahan ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, sim kuring lain teh sono dina ieu waktos dipaksa-paksa ke kondisi ini teh parantos rada kesat gitu sim kuring teh hapunten anu kasuhun terutami ka pangrasahan Syekh Al-Mukarrom pangenten ngangkir sim kuring dina kesempatan tapi sok sanaos balang bentor mudah-mudahan we aya guna sareng manfaat ka sadayana oge mudah-mudahan ieu warga urang sadayana calikna dina ieu tempat ngariung dina ieu tempat pinuh ku kebahagiaan ya Allah mudah-mudahan abi sadayana jaga cing diriungkeun deui abi bari aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala sing tiasa tepang abi dikempalkeun para putra putu abi sadayana wargi-wargi abi sadayana ayana dina ridho Allah Subhanahu wa taala aya dina surga Allah Subhanahu wa taala sakitu bae nu kapatur nu resina agami nu lepatina kabudayaan si abdi hapun dan nu kasuhun wal'akum minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.